Bismillahirrahmanirrahim. Para santri wal santriyah Pondok Pesantren Surya Kembar Andur. Amin. Siapa kita? Santri. Siapa kita? Santri. Santri. Ya. Lalu kita menyambut Hari Santri sekarang sudah masuk Oktober tanggal berapa? 4 Oktober. Semakin dekat tanggal 22 Oktober. Mohon dipersiapkan bagi seluruh para santri. Karena biasanya ada acara di Kecamatan Cipatujah ya. Nah sekarang juga menghadapi acara lomba kegiatan musabaqah kreatif tutup di tingkat kabupaten. Jadi mohon lebih dipersiapkan. Ya. Karena santri itu harus bangga dengan kesantriannya. Kudu syukuran orang jadi santri. Urang mah lain jalma goleran. Dibungkus kopea, dibungkus kutiu. Jaba ya aduh. Nya pakai jilbab putih. Salah juga heula kan gitu. Jilbab putih. Kesucian. Lembut hati penuh kasih teguh pendirian. Itulah santri. Mulai santri mah kapan di jilbab nama gitu. Maka jilbab lagi dibulat dikulit brutal pentil gitu. Jarum pentul gitu juga beak sapa. Balas kuayang bulat kulit gitu. Tapi tinggal di kehandap susu nelel. Ujang bersel. Bujur nying ya. Jilbab nadi bengkak. Kelompok santri. Ya, eta mah lamun lain santri. Ya gitu. Moanya ditiung tapi utak-utak gual keol butak. Dihareupeun kamera jadab dipublikasikeun jelma salam dunia bisa nempok kaita awewe nu keur gual keol butak gitu. Kabayang benernya tiap jalma nempo jadi dosa, bener tak? Santri mah ditiung halus. Daina geus sudah cangkang jauh di pulungan, cangkang lepet di piceuna. Ari hulu ditiungan ari. Jadi ada usul begitu, hulu mah ditiungan, nya tapi leput nggak dibikeun. Dan alawena tukang lep. Nah, ayeuna para hadirin santri wal santriyah. Urang ya mengkaji kitab Talimut Talim dina pasal tentang mengagungkan ilmu ya. Syarat suksesnya, kunci sukses mencari ilmu adalah dengan mengagungkan ilmu. Komponen ilmu itu ayat 3 hiji ya adalah orang yang memberikan ilmu. Sebab ilmu mah kawas sifat, kawas warna hideung bodas, teu bisa gular-guler sorang. Di kawas sifat, ilmu itu kawas sifat. Jadi teu bisa gular-guler sorangan, aya tempatna. Saat tempatna anu boga ilmu. Al ilmu bis sudur. Ilmu teh tempatna dina jero hati. Ari hate jelmana hirup teu? Nya hirup dalam teh hirup mah
nya sapinter-pinterna jalma urang wani ya ngadu ilmu debat jeung 1000 jelma profesor unggul ngan parae kabeh sareng urang nyai pae mah da meureun ilmu nage moal ai bener tah nah mata hiji komponen ilmu teh adalah nu mere ilmu kadua tempat ilmu katilu nya kitabna ya. Jadi kembali dibahas sudah ya bagaimana kita harusnya sikap terhadap orang yang telah memberikan ilmu kepada kita ya kajalma-jalma nu geus masihan ilmu ka urang ya ilmu agama ilmu dari agama tuh paribasa nya ka guru mah paribasana kieu ya salah guru kudu bener cek murid saking menjaga etika guru teh salah tapi cek murid mah bener leres gitu ulah dianggap ulah sebab belum tahu orang apa yang dilakukan guru orang itu mungkin di luar ilmu orang di luar kanyawa orang kan dulu ayahnya ayah kiai besar punya pesantren di orang ceramah nah jenah teh saya mah tarakan ceramah moal bisi salah pokoknya mah kang hoyo ku akang ceramah pikir-pikir sok erek ceramah asal dibayar 3 juta cek muridna teh nah guru urang jadi komersil ya aduh geus goreng sangka we nah guru jadi komersil ngaji hayang dibayar 3 juta cek pokoknya mah cek 3 juta cek nu boga hajat sok boleh kan abdi bayar bere ceramah bere duit 3 juta nah si muridna mah jaga segitu we curiga nah guys gitu si guru nate ngaluarkeun duit 5 juta asukeun kana amplop eta kuring teh bieu ngaliwat di lembur ieu aya masjid nu can beres nya masjid nu can beres tah ieu sodakohkeun ka masjid ditambahan ku kuring 5 juta langsung murid nate oh geuning kitu astagfirullahaladzim langsung ciri sebab geus boga hate goreng kan jadi guru nah, itu jadi ulah jadi mending keneh husnudon sanajan salah daripada suudon bari bener ada tak urang teh suudon bener sih itu teh tapi urang suudon itu mending keneh husnudon bari salah daripada suudon bari saking ngajaga etika kan jadi guru betul tak? Ya, adalah diantaranya menjaga sikap. Kedua, tadim itu adalah kepada tempatnya ilmu, baik tempatnya madrasah ataupun tempatnya ilmu adalah kitab. Jadi sini wamin tadimil ilmi tadimul kitabi dari diantara mengagungkan ilmu itu adalah mengagungkan kitab. Baru kan kita beli nonton beli heula ya ari pokok aya kita banyak ari jajan ka beli mane kudu maksakeun jam kuota maksakeun nya abis kita saya seberapa 400 nah mending kaget udah HP gaduh seberapa bosna 2 juta nah karena HP tuh gitu nya gitu kan ya justru ari HP mah sakedeungeun kita mah nya salilaeun bekal urang hidup jadi saksi ya urang alhamdulillah kita bisa umur 20 tahun mah aya urang tempat kritik ya gitu soalnya salah hebatnya dai tapi kan bae lah gitu penting kabacakeun logatanya sisina mah teh geus eueuh saware dah gitu mata dibaca tengahna oge lain tidak kudu awet ya tah urang kana kitab ge sarua sanajan kitab cek urang jiga anu benda mati nya jika anu benda mati ai ka guru mah puguh benda hidup kitab benda mati urang ngahormat ka guru pan beren hormur gitu bener murid ieu ngahormat urang ya kitab pan benda mati tetap walaupun kita benda mati karena ini isinya adalah ilmu maka kita wajib mengagungkan ilmu. Kabah benda mati benda hidup
mati cek lahir ya mah. Tapi jelma unggal tahun bahkan unggal poe kukulingan we dina Ka'bah. Urang nya hareup sapoe sapenting salat 5 kali ka mana? Ka Ka'bah. Walaupun benda mati, tapi Ka'bah adalah benda yang paling bersejarah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi alladzi bi Bakkah mubaraka. Ya. Bangunan paling pertama di dunia itu adalah bangunan Ka'bah. Bagaimana sana bangunan? Ka'bah dijina ku malaikat. Nabi Adam sok munggah haji. Gitu. Tiap tahun. Nah, ketika Nabi Nuh ya membuat kapal, banjir besar salamnya Ka'bah leungit. Leungit Ka'bah teh daya kabawa palin. Da tsunami salam dunia. Ya, ada Idris, Nuh, Hud, Soleh, Hud dan Soleh tidak ada Ka'bah. Nah, zaman Nabi Ibrahim dibangun kembali Ka'bah. Bangun di Ka'bah. Itu Ka'bah benda mati, tapi wajib dihormat, wajib diagungkan. Batu Hajar Aswad atau batu dijieun Ka'bah teu meunang dipake meper kumana. Pon meper. Susuci ku batu. Mana teh kieu banyak lalaki kieu eueuh cai atawa aya cai hoream kana cai tiris kana tembok we. Itu diusap-usap kana tembok suap gitu. Sah-sah wae sih. Nah, penting bendana bisa nyabut kana najis. Ngan teu meunang anggar benda-benda suci, benda-benda agung tidak boleh dipakai meper, teu meunang dipakai susu. Mane meper ki dia mesti haram. Meper kana Ka'bah. Waduh, mun teu diciduk meureun ku askar. Viral mane salam dunia. Baru-baru kali ini ada kejadian yang aneh. Orang membenci Ka'bah. Yang mah tadi kebugan ge ya. Jadi artinya itu benda mati tapi yang wajib diagungkan. Demikian pula kitab sarua sebetulnya benda mati. Tapi isinya adalah ilmu. Al-Quran itu adalah kalamu Allah. Jadi sama saja. Menghormat kitab sarua jeung ngahormat isi kitab. Ngahormat isi kitab sarua jeung ngahormat kanu ngeusian kitab. Jadi mana ngamulyakeun kana kitab sarua jeung ngahormat ka ulamana anu ieu kitab ngarangna. Sarua jeung ngahormat ka anu mere elmuna. Tegas sama Al-Quran. Sarua jeung ngahormat ka Kanjeng Rasul. Sarua jeung ngahormat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi sabalikna ya urang kana kitab padu gitu kan. Melecehkan, bawa nage dijingjing, dilecehkan pakai meper kumaha deui. Naon ya. Atau dipakai naon? Wadah sangu kumaha teh. Dipakai bungkus nasi. Oh lah eta teh meunang. Wah, bisi kawalat urang. Nya, sabab ngahinakeun kana kitab, sarua jeung ngahinakeun kana sarua ngahinakeun kana ilmu, ngahinakeun kana mere ngahinakeun nu mere ilmu, sarua jeung ngahinakeun ka Kanjeng Rasul, sarua jeung ngahinakeun ka Gusti Allah. Antos. Jadi eta ninggalina ulah kitabna, sanajan kitab leutik kijan. Ipis disebutna kitab silet. Kieu ipisna nanti bisa dipakai ngerok. Bulu kade kitab silet, tapi anggar geuning. Nah, di kitabna leutik gitu ipis. Atau kitab di akhlak ya, leutik bentukna. Tetap itu adalah isinya ilmu. Tah jadi lamun aya sukses dina ilmu wayahna agungkeun kitab. Kumaha cara ngagungkeun kana kitab? Dihormat gitu. Ya kitab hormat gerak. Gitu. Ya. Ngahormat kitab, ngagungkeun kitab itu ala yahuda payan bagi li tolibil ilmi ala yahuda alkitaba ila bitaharatin. Di antara mengagungkan kitab itu adalah seorang pencari ilmu tidak boleh mengambil kitab kecuali dalam keadaan suci. Oh maneh ordu heula tuh ya. Gitu ah. Beri jalan pat-pat abdi mah. Ya, karena kitab naon wae biasakeun wudu heul atau boga wudu we. Oh ya Mang Haji maneh beres ngising langsung nyekel kitab.
leungeun urut cecewok dipake nyekel kita. Leheung lamun bersih. Palobana Roma Irama Elbi Sukaes sih. Aji sereka mana cecewok can bersih. Tuna kitab teh rame teh kararoneng. Naon dia aya sepotaker. Potong tai kering. Jadi ulah eta teh kade. Nya, kudu boga wudu kade. Usahakeun rek kita menaon wae. Ada nu boga wudu pan Quran ai sarua kita boge indukna teh Al-Qur'an la yamassu illal mutahharun. Ya, tidak menyentuh Al-Qur'an kecuali orang-orang yang suci. Suci di sini adalah punya wudu. Ya, mata kada kita fikir ilmu fikih anu boga junub teu meunang maca Al-Qur'an. Muhe teu meunang maca Al-Qur'an. Nu teu boga wudu teu meunang nyekel Al-Qur'an. Nyabake teu meunang. Ya, nyabake teu meunang. Jadi boleh dilihat tapi tidak boleh dipegang. Itu namanya Quran. Boleh dilihat, boleh. Pegang? Jangan lamun teu boga wudu. Ya, lamun awewe mah ulah tidak dilihat, tidak boleh dilihat, tidak boleh dipegang. Kalau belum ditikah. Lamun can dikawin teu meunang. Gitu. Ya, tidak boleh dilihat, tidak boleh dipegang. Jadi awewe teh khusus untuk calon suami. Kulitku, tanganku, pipiku, hidungku semuanya adalah milik suamiku. Jadi wah bener. Ya, mulai mah mustakmal gitu. Mustakmal teh urut batur gitu. Mata insyaallah santri-santri dia mas KBG naon misalnya original amin. Geus kana telah disir dina urutna ge pasantren mas suci deui. Amin. Nominus pokona mah ya. Mulus. TTBT adukan. Balaina mah lain dah gitu. Coba dulu gitu. Ai santri mah ulah coba dulu. Lain mah ayeuna mah istilah coba dulu. Ya, ngeunah lanjutkan, teu ngeunah tinggalkan. Nah, udah bilang amin. Ya. Kocek-kocek, weos. Ayam. Benar tak? Nah. Ya. Guys, jadi tadi karena ilmu, karena kitab teh adalah salah satunya dengan selalu membiasakan bersuci ketika mengambil kitab. Komo mawa cacak-cacak nyokot kudu boga wudu komo mawa mawa mah pan kieu di bawah kieu nya ku kelek nya alus sama dikelek kan kade kelek na bisi bau dikelek kitab teh ngan mun bau ulah dikelek di kieu we kitab mah ditangkep gitu dah gitu nya kieu kitab yang bagus ya ini kelek ya memang bagus tapi nya tapi si bau kelek deh halaman sabaraha dua lagi ya kita teh menang dipake ngiuhan balik nya maneh panas kieu kita itu teh sopan nya atau kumaha hujan dipake payung kumaha gitu ayo teh menang justru kitab yang harus dilindungi bukan kita yang dilindungi oleh mun bisa bungkus tuh kawas urang gambar boneka dabalang resep kanan kieu udah gitu maksudnya daya nanti bungkus nanti gambar mawar feminim iyalah boneka ya awet sampai ke akhir ulah leungit ngaranan urang ngaranan Hilman Sulaiman Abimas Abdullah bin Mas'ud nya bola ngomongna Abimas Abdullah bin Mas'ud Kuningan Citi
tulisan kurang teh sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad baris ieu paili Evan kali kana kitab kurang kenalin mudah teh neangan teh kurang ka mana ya jangan aya 50 kobong teh angka bae urang teh kurang teh tahun talib mana kita gitu jadi saking kurang lain kieu oh kita belah kurang amat oh ini ya sebulan meuli deui lain masalah ku harga duitna tapi ilmu anu geus naonna dan urang lamun teu aya tadim kana kitab bisa dimanfaat ilmuna. Jadi sanajan kita benda mati tapi kitab itu adalah aya ilmu agama pasti berharga. Kitab teh ngomong Gusti ieu jalma geus nyapirakeun abdi Gusti abdi pake kekeset. Mun di masjid abdi pake bantal Gusti. Ulah dipake bantal. Kitab dipake Quran kanal pake pake bantal urang. Itu mana? Manjangkeun suku kana kitab kayak kitu meunang ya. Ieu tah maneh suku dipanjangkeun kana kitab. Teu meunang. Kakolot teu meunang manjangkeun suku, kalonjorkeun suku ka mana. Nukangan kitab tidak boleh. Gitu. Jadi halusna ya diagungkanlah kitab. Seolah-olah kitab itu benda hidup. Nya seolah-olah dina kitab teh urang teh didoakan kumaha we lamun kitab hayang ngadoakeun halus ka urang, berarti sikap urang kumaha kana eta kitab. Paham? Ya. Orang anu sok memorekeun kitab nya leungit kitabna rugi. Rugi engkena komo meunang ngalogat pinuhnya. Dina kitab kade munulis ulah nepi ka rocet teh puguh gitu. Sagala aya. Itu aya lope dina kitabnya. Di gambaran itu nya ajis lope titik-titik. Tulis A dan E. Teu enak teh saha? Nyata ayat sebuah kisah ya. Seorang ulama besar yang bernama Samsulaimah Al-Halwani. Ya. Al-Halwani ini adalah orang besar ya, berarti orang sukses lah. Pangkatnya waliullah. Ya. Bekasi Allah orang besar, ulama milih. Beliau menkisahkan kuring cenah bisa menang gelar Syekhul Imam Samsulaimah kuring menang ilmu teh eueuh deui kuring mah inama niltu hadal ilma bita'dim adalah dengan ngagungkeun lain ku pinter-pinter teh lain ku naon cerdas-cerdas teh tapi kuring daek ngagungkeun kana ilmu ngagungkeun kana mere ilmu pa ini makhot tu diantara nanya kuring teu pernah nyekel ieu lembaran ya mulak-malik kana lembaran kitab illa bitaharatin kecuali dengan keadaan suci. Nya urang mah gagabah kene kitab tundun hanapun dia urang nasare cuk cikaracak ninggang kitab lau jadi pulau. Ini baradak di mana-mana teh gitu. Engke maneka bawa kawin gitu sarawan cuk celak. Na bantal pinuh pulau. Ina kursi pulau. Ina baju pulau. Berjajar pulau. Sambung menyambung menjadi satu. Itulah dahil siang. Saya gitu ya. Jadi seorang ulama besar kisah sukses nanti gara-gara mengagungkan kitab. Ada lagi satu hikayat lagi yaitu dari Syekh Imam Samsul Aimah As-Sarkhosi. Sarkhosi bukan. Beliau punya kisah namanya juga ulama juga manusia. Nabi juga manusia. Jadi ayat tidak mangna ulama sami tidak mang jadi patuangan. Mubtalanya namanya lagi musibah lah. Mai ulama mah kapan pasti apik, beda jeung urang. Kurang jadi beuteung. Biasa Bang Aida kitu. Nah, eta mah urang mah jieun naon geuringna dijieun-jieun.
Jijina ayo ulama nya moal kitu dramang teu musibah ayo urang mah gering teh jadi peringat tah nyeri patuangan mun ayeuna mah ka WC wae sedengkeun anjeunna teh wa kana yukaliru pilailatin keur ngaderes jadi keur loba bukaan kitab we tulis mutolaah terus mutolaah kan kitu aya pada malan ulama nya bae ulama can aya HP antara urang ge boga HP kitabna pindahkeun kana HP mah HP teh aplikasi TikTok oh bisa deui enak jadi kitab mun mana boga HP anu sok pake mun di lembur teh geus sian kitab anu ngaji sampina geus kitab sampina aya Play Store buka kemana teh Play Store gula nu penuh sejen Free Fire ulah gitu atawa naon ML bukan itu guys tutup eta mah ganti aplikasi kitab Sapina aya aplikasi kitab Jurumiyah aya aplikasi Al-Quran aya hampir kabeh kitab aya jadi kisah eta mah bisi gitu tah di mah kitab nu di poho kitab teu bawah gitu geus ulah balasan di ditu bukan di kitab nya hitung-hitung mutola ciri nu cinta kana ilmu pasti nya nu cinta kana ilmu pasti kitabna dibawa resep nempokeun ilmu resep mutola ilmu resep ngadengkeun ilmu nya itu ngaranna ahli ilmu moal bosen jadi lamun nempok kitab teh hayang we muka teh da bilang dia hayang muka urang mah lain nempok kitab hayang utah geus kitab di bae geus teu ngaranna awak anu ahli ilmu nempok kitab teh jadi hayang muka hayang apa mun hayang boga duit mah hayang meuli kabeh kitab karangan ulama da loba da kitab nu diwaji urang teh paling 10% aja moal 0% gitu nu diaji ayeuna urang nepi ka 10 tahun di dieu beres kabeh ngaji di dieu itu 0, sekian persen. Abah lama di zaman Irak di Baghdad kitab teh kanya dipake jembatan Cinangsi ulah gitu. Luhur jeung panjang. Kitab teh eta terjemahan perang dunia kedua ya. Jadi si kitab-kitab teh diangkat naon dibuang kabeh dipake jembatan. Nah rita karangan para ulama unggul. Jadi nu ayeuna urang teh sesana gitu. Esana sawarena mah tos ieu kitu dulu saya takeun. Taku seueur-seueurna harita. Nah ayeuna seorang syekh ulama besar ya. Nu namina tadi Syekh Asy-Syarqosi ya. Tukang ya ulama besar mulai mutolaah gitu. Karaos patuangan nyapa tawadu apitil kalailati karena tadi prinsipnya tiapnya ke muka kitab kudu boga wudu maka anjeuna batal beureun hayang ka WC wudu deui muka kitab deui nya hayang ngising deui ka WC deui wudu deui terus aya gituan nepi ka sabaraha kali liana ukana aya sab'a marotin sab'a asyarata marotan 17 kali 17 kali terus saya gitu nya papang atau abdas deui kan orang malain buka kitab kayak barisalah duduk nah santai we ya, kalah aja di babaturan oke gitu nah ulahnya mudah-mudahan ya sih bisa ngamalkeun amin ya dawamul wudu teh itu yunfil faqr nu sok ngadawamkeun wudu nya itu sok dileungitkeun tina penyakit fakir. Nya lamun hayang beungar mung fakir dawamkeun wudu. Orang wudu insyaallah hidupnya sehat. Meme aya corona nya ayeuna keur musim corona jelema cuci tangan 5M. Mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, terus menjauhi kerumunan, terus gitu. Ya pokoknya 5M. Nya, panu ari dina Islam geus dididik, dikenalkeun jeung wudu. Jangan lamun jelema langgeng wudu moal aya nu panyakitan. Nya, lamun kabeh jelema sok naon parudu, jadi moal aya penyakit jeung penyakit. Ayeuna kan kudu hand sanitizer. Jadi kan sebetulnya mah teu kudu aya kitu lah, cukup ya kudu sering abdas insyaallah
Ya, nu loba abdas mah insyaallah da abdasna bener bari ikhlas tiap-tiap dosa dina leungeun, dina beungeut, dina suku, dina letah kabeh murudul. Jadi ibarat dosa. Gitu. Ya, nu dianggot teh, nu diabdasan teh wajah, tangan, kaki. Karena itu yang setiap hari selalu melaksanakan dosa itu biasa eta. Ya, Nabi Adam ge baheula ngarawel dua khodi leumpangna nuangna nya sampai satu kali dosa Nabi Adam wajahnya hitam sekali dosa. Lamun dosa dikitukeun dinyatakeun cara baheula urang juga beungeut geus leuwih kasep ujung seng ge beungeut urang. Lamun dosa ditembokeun saperti kitu. Atawa dosa teh ibaratna bau. Tiap kali dosa bau. Jigana jelema geus moal nu adegetan ka urang da bau. Usaki loba dosa. Ya, matak santri urang ka dieu teh sedang mencuci diri dari dosa. Mudah-mudahan urang sing suci bersih tina dosa. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Eta ya ka hiji nama lah. Kesimpulanna urang mudah-mudahan berusaha mengagungkan ilmu dengan cara satu yaitu mengagungkan kita. Bagaimana cara mengagungkan kita? Di antara satu selalu punya wudu ketika mau membuka, membawa dan membaca kita. Itu salah satu cara mengagungkan kepada kita. Yang mudah-mudahan bisa mengamalkannya. Amin. Ya Allah ya Rabbal